Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dangu bageakeun Mang Barna anu bade ngadongeng deui naraskeun hanca garapan ukatuna carios kalayan judul Rana Beng Serat karangan Ki Leuksa. Mitra daramang sadayana mugia mitra aya dina ginanjar kawilujengan sararehat sadayana. Mangga mitra urang teraskeun hanca garapan nu katuna waktos dinten kamari. Nyangakeun Rana Beng Serat karangan Ki Leuksa. Sok kaparayun sadayana. Mitra hanca teh parantos dugi ka atuh Karmin teh nyerenge sabab berusia musuh geus katohyan ngaranna teh Mirja, sedengkeun Mirja ngajenghok asa aya nemukakeun kedok. Walak sia ngahina kaing Mirja nafsu seak narajang ka Nyisari rek ngabudalkeun ka keuheulna. Nyisari ngoceak bari ngalabuhkeun maneh. Ginungna kabandingkeun meni ngajengkang. Bungkus pinang ngaceleng kana kamalir. Mitra kaum dangu ngadenge nu ngoceak Karmin reuwas. Bisi Nyisarikeun aku panonyok teu anta parah deui. Sebrut narajang make jurus badak mabok. Dapuguh poek jeung teu apal tempat. Narajangna estu padu maju tapi teu mubadir lantaran pereutna anu beuleud geuna pisan kana pipi Mirja. Hiu cepuk aduh royong blu Mirja rubuh bujurna ti teuneut kana batu. Karmin teu mere kasempetan sukuna hideng ngajejek anu ngajentul gigireun. Geduk kana careha Mirja. Aduh Allah. Mirja marurung terus nyuuh. Carehamna asa nyengsol. Karmin hayang puas maksudna rek ngaluluh musuhna ngarah kapok. Tapi Karmin teu sadar yen Mirja teh mawa balad. Nu harita geus taki-taki rek nyerang seak aya anu ngahiuk tukangeun. Cebet keuna kana tak-tak atuhu atu meuni seueul. Jarik jeug Karmin leungit kasaimbangan keduk ngobruk musuh nu nangtung di kenca cebet kana sirah aya nu nampiling. Aduh setan sia ngabongohan kaing. Karmin hampir teu kuat nangtung. Tapi manehna maksakeun panonna dibolototkeun bakat ku hayang sidik ka musuhna. Breh aya anu ngalemeng sisi jalan jigana teh geus siaga rek nampiling. Karmin taki-taki manehna geus boga ijiran. Dilawan moal kuat hiji-hijina jalan kudu dipiceunan panarajangna. Cina singkoloyong kana kamalir. Sebrut saurang narajang ka Karmin kilek laos panonyok dilepas. Ku Karmin dirawel di paparah kep. Kabeneran beunang langsung dicentok satakar tanaga. Soloyong kebut rubuh nubruk gawir batu kadenge ngagerung aduh-aduhan. Karmin taki-taki deui sabab geus nyaho yen musuh teh baladna aya tiluan. Perhitunganana teu nyalahan. Harita ge aya anu ngagerem nahan amarah. Dituturkeun ku nyabrut rek nubruk ka Karmin. Tapi Karmin barang nu narajang datang manehna deku. Bari ngarampid suku musuh. Krep. Duanana direngkepkeun
terus dipangpengkeun ka gigir. Juralit korobas kana gawir. Kuak musuhna ngakuak. Jika nama sirah ngabendur kana batu atawa panona kacolok ku jarong. Hah, dua tah sok sia maju deui Mirja euy. Maju sia Mirja. Cek Armin beuki sumanget manehna reug-reug. Sabab geus hasil ngarubuhkeun dua musuh. Kurang ajak ngesang sia teh setan. Mirja asa disegit daun jelina. Hate panas asa direrab nempo balad daya nu mangga pulia. Lat poho kana temah wadi. Teu inget kana perhitungan da puguh kasurung ku nafsu. Kanyeri henteu dirasa. Seak naraja ngababi buta atau puguh Karmin beki gede hate. Manehna teu kudu ngerahkeun tanaga gede. Tibang luncat kagigir terus dongko ngarawel bitis musuh. Kep katewak pisan langsung dijungkirkeun sataker tanaga. Juralit, kabut. Mirja ti bebeut. Leungeun katuhu katinihan awak sirahna ti dagor kana tangkal kadu. Aduh, ampun. Hudang sia. Montong ampun-ampunan. Temongkeun wawanen sia, hudang. Nanya boga jiwa lalaki sia, hudang. Ceuk Karmin bari nurak canggeng. Amek kapegung. Amekan Karmin ngahegak bakat ku capek. Esa ngucur saluar awak. Ari Mirja teu kuat nangtung. Awakna asa remuk tetempoan kararoneng dedengean tepati jentre. Malah mah bujurna baseuh. Jep sajongjongan majempe nu kadenge ukur sora jangkrik patemalan jeung ciang-ciang. Amekan Karmin ngahegak aterapisan kadengena. Jung nyisari nangtung bari muntang kana leungeun inungna. Mana nyai, balik masieun. Hayu balik siap. Siap ujang ulang ka imah-imah. Karmin teu nemalan. Manehna ngusap kesang dina tarang terus nuturkeun ka Nyisari. Tiluan taya nu nyarita jarongjon leumpang teu malire ka Mirja jeung baturna. Nu kagiliran sial. Peuting beuki jempling angin janari geus karasa tiis. Asa tembus kana sungsum balung. Karmin tas tarung karasa lungse awak jeung baju kalotor. Tulang sandi asa rengkeng. Tapi najan bari jeung ripuh oge hate Karmin ngarasa sugema. Sabab geus hasil nemongkeun wawanen ka Nyi Mojang. Nu tangtu bakal jadi cikal bakal kana hasilna perjuangan. Ngan disagigireun ti eta. Hate leutik Karmin rada honcewang datang tu balad Mirja teh moal cicingeun. Tangtuna oge bakal terus ngukuntit ka Karmin. Sarta bakal mulangkeun ka nyeri. Tah hal ieu nu jadi kahariwang pikeun Karmin teh. Mangkaning manehna nyorangan da puguh pajauh jeung Harli nu jadi sobatna. Kumaha nulikeun lamun geus kieu. Tangtu urusan nu tadi teh bakal aya buntutan. Sabab si Mirja sabatur-batur ruksak ku aing. Alah, aya wae. Cek hate Karmin bari jongjon leumpang dijajabkeun ku reangna sora jangkrik. Akhirna anyog gahareupeun hiji imah. Nu pernahna teh di sisi jalan nu nanyak. Di lebak kadenge keneh anu ngahaleuang di piring ku gamelan. Paselang jeung haleuang kidalang. Sedengkeun belah kidulna recet sora bangkong. Nu geus mimiti di sarada jeung pada baturna. Ya kalabet ujang tak ieu rorompok mah teh. Majem bari ngareret ka Karmin. Nu ngajandeng di buruan sedengkeun Nyisari mah. Mangga mak, nuhun mak. Teh malah Karmin semu kagok. Keur kitu kadenge aya anu leumpang dina palupuh kolotak bae panto muka tuluy anu nglol. Hiji lalaki geus tengah tuwuh, leuwih ngora saeutik ti mah ijem. Nah, beuting-beuting deui mak. Cek eta lalaki nu taya lian iwa ti Mang Ading, bapana Nyisari. Ari mah ijem sanyana mah lain inung Nyisari, tapi mitoha Mang Ading. Pangna Nyisari sok nyebut emak, geus tutumaneun dan urutan kolotna. Jadi sanyana mah
Nyisari ka Maijem mah nyebutna teh kudu nini. Da eta si Nyai mani betah lalajo teh. Mun teu dipaksa mah hayang tepi ka subuh jigana teh untung we. Maijem teu kebat nyaritana. Kalah ngareret ka tukang ka Karmin. Ya kajun dari gitu mah asal selamat we. Cari du lain diajak ka jero atuh. Mang Ading neuteup ka Karmin. Eta jang naon nya pokona mah nunurungan si Nyai we da tadi teh aya pikaruaseun. Cek Maijem bangun kagok. Da can nyaho kana ngaran Karmin. Cat aya waktu keur ngobrol. Kalebet tuh jang, udah isin sok kalebet. Mang Ading nitah ka jero ka Karmin. Atuh gancang Karmin nyampeurkeun sorongkrong ngajak ka salaman. Bari rengkuh hormat. Nepakeun abdi pun Karmin. Oh, ya Karmin. Mangga atuh kalebet ya. Sok kalebet. Karmin ka jero bari hatena ratug. Bunga pacampur jeung kahariwang. Ari Maijem jeung Nyisari geus ka jero malah mah labas ka dapur rek ngahaneutkeun cai. Karmin diuk dina kursi nu aya di tengah imah. Cameot jiga nu eraan teu wani cucungah ka pimitohaeun. Ari Mang Ading teu buru-buru diuk. Op kana lampu tempel terus heuneuna digedean. Atuh brai caanggek Mang Ading diuk nyang hareupan Karmin. Kumaha rame wayang teh jang. Mama teu kuat kutunduh lah. Mama teh buru-buru we balik. Mang Ading ngamimitian ngajak nyarita jiga kanu geus Roma we. Teh kapan, Pak? Rame we sakitu momong hajakal abdi mah kirang apal kana lalakona. Da teu terang ngawitanana. Teh malah Karmin nyarita anu sabenerna. Nah wayahku mah sumping ka tempat nongton ujang. Tos wengi da amang heula ka Bakom sareng rerencangan. Oh gitu. Lebih kawit. Di mana ujang dia tuh? Di Cikekes. Cikekes. Iguning tebih. Jarang ya nongton. Mang Ading tekenat-kenat tumahnya bari neuteup ka Karmin. Hayang sidik kana rupana. Sareng rerencangan nanging paturai di tempat nongton. Duka kamana leos nana da tekanyahoan. Biasa na sok gitu bang baheula mah. Kun bae sukan babang hideui. Coba bujang ka dieu. Rerencangan ka ditu juga nama. Itu eta teh kun bae atuh. Cek Mang Ading geus urti kana adat budak ngora. Atuh Karmin teh ngan ukur nyerengeh jajantungna jadi ratu tutunggulan. Keur kitu jol Maijem milu ngariung gek giuk dina kursi anu rada anggang. Yeuh, Ding, tadi teh aya pikaruaseun puguh. Lantaran palebah tangkal kadu. Aya nu megat. Mun teu salah mah sana si Mirja jeung baturna hampir we cilaka da si Ujang ge kung si gelut. Gelut. Kumaha mimilina ieu teh? Mang Ading bangun reuwas sabab geus apal ka pamuda anu ngaran Mirja. Atuh barabat ku Maijem teh diterangkeun ti mimiti nepi ka lekasan. Tah kitu kajadianna teh tadi teh Ading. Untung we aya si Ujang ieu nu wani bebela. Pati nyebakeun diri ngabelaan si Nyai eta teh. Maijem muji ka Karmin. Atuh mani rebeh liang irungna asa di alam Karmin teh. Oh gitu. No nanti jangan lah. Kuning doleh aya nu melaan. Paingan jeung hate dari kaya pikaruaseun. Mabja teman atuh bet aya Ujang nu gede wawanen ina tuh meni ngelol-ngelol ieu teh. Mang Ading luak liuk sabab Nyisari teu daek nyampeurkeun. Itu di dapur keur ngahaneutkeun cai. Jika atuh kumaha di dapur mah cinya isina ka dieu. Keun bae daya mana. Geus nyaring tia tadi oge geuning. Ya kajeun atuh ari kitu mah. Tapi burukeun cai na ieu tamu suguhan hawa tos sarita gelut mah atuh. Rasa wading oge baheula geus gelut teh sok hadang. Mang Ading jeung mitohana gunem catur teh. Karmin mangeluk tunggul ngadedengekeun di barung kurasa reueus jeung era. Pipikiran teu daek tentrem, teu puguh rarasaan. Heuleut sawatara waktu,
Nyisari nyamperkeun bari mawacin teh dina baki lalawuhna wajit jeung belum opak. Sok-sok ditunaan dina meja hareupeun Karmin. Pek dilejang, kameureun cabe jeung hanaang sok adinya. Cek Mang Ading bari ngareret ka Karmin. Hatur nuhun, Pak. Da leres abi teh hanaang. Oh, baik adinya. Karmin daerah-era kop kada cinte panas. Ragot diinum saeutik. Karasa seger da puguh beuteungna katiisan tita tadi kene. Harita Nyisari balik deui ka dapur rek nuna baki. Tapi teu dilabis jebul deui gek diuk gigireun bapana ari mah ijem ngarti. Manehna mah ngagoroyoh ka pangkeng. Jep teu kadenge deui ngomong. Punten kasadayana abi teh kumawanteun ka dieu teh margi abi teh hawatos ka emas sareng ka nyai ieu. Nu tadi kakupingna teh bangun sungkan bade mulang da keung di jalana saurna. Ceuk Karmin sasadu ka Mang Ading jeung ka Nyisari. Mun bisa jang. Mang mah bunga we nu aya. Sabab geus aya nu haat ngajajabkeun mika waras ka anak. Mang buktina mun taya nu jajab moal aya nu ngabelaan. Saha nu tadi teh nyai nah nyaan si Mirja eta teh. Laras Pak. Si Mirja nu tadi teh teu pupuguh ngadon megatan di jalan. Bet kawas begal wae kalakuanana teh. Abi tiguling kana kamalir. Bungkus pinang ge ngaceleng duka ka mana. Cek Nyisari haneueul ku pinang. Jaba awak nyareri urut tiguling. Harian ari si Mirja nya. Nah nanaonan make begat anu ngaliwat jigana wae aya niat jahat dah. Atawa niat teu bener. Sabab moal mata-mata megat di jalan lamun eueuh niat goreng. Untung aya nu ngabelaan aya nu jadi tameng dada. Nuhun jang, nuhun. Mang Ading sababaraha kali nganuhunkeun ka Karmin. Atuh Karmin teh beuki agul. Asa jadi pahlawan. Satuluyna Karmin diajak ngobrol ku Mang Ading. Dibarengan ku Nyisari. Ituna teh diselang-selang ku barang dahar. Tapi lila-lila mah Mang Ading ngarti manehna cengkat. Bari pok ngomong. Itu we nya jang. Mang malain dah. Teu betah ngawadul yeuh. Tapi ieu cangkeng karasa deui jaba tunuh deui. Pek we sing jongjon. Ngaleut. Ulah asa-asa. Kitu pokna bari nunjuk kana dahareun. Mangga nuhun. Cek Karmin bari mangut. Hatena mah surak sabab hayang laluasa. Ngawadul jeung Nyisari. Atuh leos Mang Ading kangon. Malah inung Nyisari mah ngan sakali-kali na nyamperkeun teh. Da satuluyna mah jempling deui di ngon. Jep jempe Karmin jeung Nyisari jiga anu beak picarita. Taya nu wani ngomong ukur pahuleng-huleng. Di luar leuwih jempling nu kadenge iwati jangkrik jeung pating korosakna dangdaunan nu katebak ku angin janari. Sabot pating haruleng kitu kaleper aya bangbung rek nyamer damar. Ganjang ku Karmin ditepak. Aya bangbung ya. Pokna gek diuk deui. Nuhun bangbung. Tambah Nyisari jep deui jempling. Duanana bungkem taya nu wani nyarita deui. Hate Karmin jengkel da kahayangna mah galecok ngobrol. Nyacapkeun kapanasaran. Hayang silih tempas cacarita, silih temongkeun ka sono, silih kaitkeun ati, silih cangreudkeun ka tineung. Tapi bibir teh berat pisan rek ngabna. Teu sanggup ngeceskeun eusining ati. Ngabetem we jiga anu pireut. Nyisari ngeluk tungkul. Leungeunna ngurumel ngome tungtung sambing. Ari Karmin uyup ayap kana saku neangan rokok. Tapi matak hanjelu rokona beak atuh ukur manyun. Bari hate mah geleneng. Jadol teh cenah rokok-rokok acan. Nah popo teuing apan tadi teh loba nu dagang rokok. Ceuk dina hate na Karmin. Terus leungeunna ngaragamang.
Maksudna marek nyokot wajib, tapi bet ngagaleong kana gelas, regot nginum. Renghap Karmin narik napas jero, hayang gerapok ngomong rek ngebrehkeun eusining ati. Tapi letah jeung bibir jiga aya anu ngarapet. Hese pisan rek dipake nyarita teh. Atuh jantung jadi ratu teu puguh rasa. Tapi lila-lila mah Karmin teh nekad. Sabab kapikir bakal rugi lamun eta kasempetan teu dimangpaatkeun. Atuh geus buleud hate mah terus ngadehem. Pok nyarita bari neuteup ka Nyi Asri. Nyai, punten akang bade teu maros ya. Mangga. Jawabna sumureuwas da keur tungkul. Dupi Nyai leres anu jenengan sari. Mohon abdi mah pun sari. Nah make naros kitu pantos uninga sanes. Nyi Sari rada wani. Tapi can wani neuteub lila-lila. Sanes kitu maksud akang teh. Bilih lepat margi ari jenengan teh seueur anu sami. Nuhun ari sangkaan akang leres mah. Tangtos akang teh moal asa-asa margi Karmin bingung keur neuikeunana. Nah harek nyaritakeun naon. Naon margina? Kieu Nyai akang rumaos. Ti sonten keneh teh tos nutur-nutur ka Nyai. Malihan mah waktos Nyai ngagaleuh sate oge, ku akang teh tos diintip-intip. Nanging tadi mah teu wantun da isin sareng sieun aya nu nyeuselan. Har, isin ku saha? Sareng sieun ku saha deui? Ari Nyai apaan tadi ge buktos. Kasieun akang teh henteu nyalahan. Da geuning di jalan aya nu megat. Saha atuh Mirja teh anu sajan hariwang bilih di jalan aya nu megat. Karmin beuki wani nyaritana. Atuh jadi lancar ayeuna mah da katara Nyi Sari ge jiga anu panasaran hayang ngajentrekeun eta masalah. Teu kedah seueur emutan da Kang Mirja mah sanes naon-naon. Moal matak naon-naon da abdi ge teu naon-naon. Geuning tadi mah aya naon-naon. Eta mah ambon sorangan pedah ti payun. Kantos sasarengan ti Sumedang ka Babakan Asem. Jadi sanes picarogeun Nyai eta teh. Sanes. Dangan ukur wawuh wungkul. Ngan kapun bapak mah tos kenaleun da pun bapak sok sering kabunut. Oh. Si Marja teh urang bunut. Leres urang bunut. Manawi teh urang dieu. Lah Anastosieun akang teh. Bilih aya nu megat di jalan hari kitu mah kahartos atuh. Tayuna akang teh bade wakca bae supados kahartos ku Nyai. Dupi Nyai masih kene lagas. Ceuk Karmin sakaligus nanyakeun eta da hayang jendre. Naha, da abdi mah teu acan ngemutan anu kitu, yey. Naleres Teu percanten mah taroskeun we ka pun bapa. Percanten. Naon ari kitu mah? Ta ayeuna akang bade naros deui. Kumaha upami enjing bade nepangan deui? Nah bade ditampi atawa moal? Ceuk Karmin panonna neuteup kanu geulis. Mangga bae da abdi mah tara ka mana-mana. Diantos. Jawabna bari imut cirining atoh. Sarta daek narima ka Karmin. Atuh mani nyeblak nempo imut Nyi Mojang teh. Hate Karmin nepi ka deg-degan. Nuhun atuh Nyai lah. Tangtos enjing bade nepangan deui. Dupi ayeuna bade mulih. Bade. Nanging kumaha atuh nya? Sieun dipegat si Mirja yeuh. Kulem we atuh. Da lalega di dieu oge. Mangga, nuhun Nyai.
Karmin menisurak hatena mah. Sabab eta anu dipikahayangna oge tapi hate rada aringis. Bisi kumaonam. Nanging punten da di dieu mah batan sakieu. Sagala rupina awon moal nyugemakeun. Ulah ngapaskeun salira nyai. Komo di akang malangkung awon ti kieu. Tos ulah nyaurkeun kitu mending oge tekebatnya di tanah aja jantungna kalah ratug da teu wani pok. Mending naon Kang? Teu wantun ngedalkeunna enjing we lah. Ih geuning kitu. Nah aya pamaget elehan teuing nya. Karmin ngaheab hatena. Mung ari disebut elehan mah atuh jadi teu geunah cicing. Rek wak cabalaka berat ku bibir. Ari henteu lebar ku waktu. Ari rek pok pisan sieun kadengeun ku kolotna. Di kamar sarena teh teu jauh ti dinya. Akang teh bade waca nanging aya syaratna. Naon syaratna? Nyayina kedah ngalih ka dieu. Sing caket urang harewoskeun ku akang. Alim. Sok we saurkeun sing tarik. Teu berat. Bilih kadangu ku cak-cak bodas. Da cak-cakna oge di dieu mah harideung. Cak-cak hideung oge sok congel teh nyai. Sok bebeja ka baladna anu barodas. Tak kumargi kitu upami palaiteran. Jadi geura. Nyi Sari gogodeg ari Karmin keukeuh. Teu wani nyaritakeun da hayang diharewoskeun. Tapi lila-lila mah kapaksa ngelehan maneh. Terus nyarita lalaunan. Kumaha upami akang anu ngalih ka caket nyai. Mangga. Asal engal harewoskeun. Karmin seuri bari ungeuk. Jung nangtung ngalaunan katanya pelempang. Man itu sirikna jengke da sieun kadenge ku indung bapana. Mangkaning boro-boro nu leumpang dina palupuh. Dalah sora amekan ge asa tarik kadenge na kawantu wanci janari nu sepi jempling. Nyi Sari hatena deg-degan lantaran Karmin beuki deukeut rek ngaharewos ka manehna. Kursi panjang nu didiukan asa euneuk-euneukan. Akhirna Karmin tepi ka nu dijugjug. Barang rek gek diuk, gulomrang teh seeng katinggang kaleng. Atuh puguh Karmin teh mani ngarempod, gancang pindah deui ka urut tadi. Dibarung ku jantung anu ratug. Nyi Sari sarua reuaseun beungeutna pias. Terus melaung ka dapur. Karmin nya kitu keneh neuteub seukeut ka lawang dapur. Ari torojo teh ucing belang. Terus disada eong-eongan. Puguh Karmin teh meuni kekerot nahan amarah, amek pacampur jeung hayang seuri. Anja dah ucing gejulus ya. Cek hate Karmin kukulutus bari diuk ngabaheuhai. Nah teu cios Kang sieun ku eongnya. Eong. Cek Nyi Sari teu kuat ku pisirieun ampir-ampiran ngagik-gik. Hayang nyeungseurikeun Karmin. Harianeun si Empus ngaganggu kana kalancaran tugas yeuh. Ucing saha eta teh nyai kagungan? Muhun kukutan makolot. Saha makolot teh? Muhun tadi nganter nonton ka abdi. Ari mangorana di mana? Apan tadi nu nganggo acu kabaya hejo. Eta teh pun biang. Ari nu sepuh pernahna naon nu saleresna? Saleresna mah eta teh pun nini. Jenenganna mah Ijem. Pangna nyebat kitu datos tia alit abdi masak nyebat emak kan ini teh kitu. Karmin ungut-ungutan. Tapi hatena mah sanyana teu perlu nyaho kama Ijem. Nu penting mah niatna kaganggu ku sakadang ucing. Ari rek balik deui kana kursi panjang. Bet jadi era ku Nyi Sari.
Tungtung nangahulang haneueul teu hasil maksud. Bilih bade kulem tuh di kamar itunya. Cek Nyi Sari bari nunjuk ka kamar. Nu memang geus disayagikeun. Teu acan tunduh upami tiasa mah ulah ngobrol we lah dugi ka subuh. Rupina sakadap deui ge siang. Da ieu teh tos janari. Ceuk Karmin dari anaker. Manehna teu hayang sare sabab sieun kaberangan. Kitu sae atuh. Abdi mengiringan bae. Tungtungna Karmin jeung Nyi Sari nuluykeun ngobrol beuki lila beuki loma dina nyarita teu asa-asa. Malah mah jiga geus wawuh lila. Karmin kacida bungahna lantaran tujuanna hasil geus bisa ngawanohan Nyi Sari nu diincer ti sore kene. Mitra kaum dangu gancangna carita waktu ngagayuh ka subuh. Hayam jago raung kongkorongok hawa beuki tiis. Angin subuh meni nyecep asa nyerep kana sungsum balung. Atuh meni murungkut Karmin teh teu kuat ku tiris. Kana ngobrol betah keneh tapi sieun kaberangan. Tungtungna Karmin teh amitan ka Nyi Sari. Akang teh lain teu betah, lain teu sono, tapi akang sieun kaberangan kapaksa saja amit teh yeuh. Tampilnya enjing bade ka dieu deui, malih mah upami Nyai Kersa baris ngalengokan saminggu sakali ka dieu. Kitu cek Karmin. Kumaha atuh Kang? Da pun bapa sareng pun biang karulem keneh. Abdi teu wantun ngageuingkeun. Padahal mah engke we atuh pasti siang. Isin atuh ari wangsul beurang mah. Bili aya itu ieu. Saurkeun we ka tuang Rama, akang seja wangsul heula kitu nya. Karmin cengkat geus hayang gerajig init bisi kabeurangan manten. Nya mangga ari teu kenging dicanet mah. Nyi Sari oge cengkat terus nuturkeun tepi ka lawang. Reg duanana areureun Karmin malik bari neuteub. Nyi Sari melong teu wani ngomong. Gep leungeunna dicekal ku Karmin. Karasa aya anu ngageter. Surser ka sakujur badan. Mata kranyut jajantung ngageterkeun getih ngora. Nyi Sari nu dicekal cicing bangun merean. Atuh Karmin beuki wani. Tapi keur kitu teh kadenge nu ngareket di kamar Mang Ading. Jigana mah kuliat bari cengkat terus turun kana palupuh. Atuh Karmin teh ngarengkog deui. Terus ngaharewos ka Nyi Sari. Pileuh ya Nyai, enjing tepang deui nya. Mangga Kang. Wilujeng angkat. Getek. Pokna lantaran leungeunna dikenyetkeun bari jeung diutek-utek ku Karmin teh eta leungeun Nyi Sari teh. Jeurut Karmin turun kaburuan. Hawa subuh beuki nyerep kana kulit meni nyecep mata kabulusan. Tapi teu loba pikiran. Gedi gelempang rusuh naker. Da hayang buru-buru jauh ti imah Nyi Sari. Hanya kal peuting teh sakedeung pisan. Asa karek dieu bet ke subuh deui tapi peuting isukan bisa ka dieu deui. Da moal anu ngagokan lah. Cek hade Karmin bari jongjon leumpah. Jalan anu disorang masih keneh nanyak. Karmin ngahaja make jalan anu berasna ka Cikadu. Ngarah deukeut jeung ulah patepung jeung baladna Mirja. Sabab Karmin teh tetep sieun bisi aya anu megatan di jalan. Di wetan geus hibar sora manuk mani recet. Utamana mah manuk saeran nu baceo patemalan jeung baturna. Lila-lila berai beurang. Sidik cai ibun ngagerendang na tungtung daun. Karmin ngagedi gelempang ngahaja digancangkeun. Itung-itung ngagibrikeun tiris. Barang geus beak tanyakan. Jalan anu disorang mudun kenca jeung katuhu. Loba tangkal gebang. Kalaneuh kebon sampe. Breh aya anu leumpang meni ngagedig.
Atuh Karmin teh mani olohok asa apal kana gidigna jeung apal kana bajuna. Ai jika si Harli. Nah, di mana sih sabdu teh tah? Cek Karmin ngomong sorangan terus setengah lumpat, rek nyusul baturna. Barang geus deukeut tetela teu nyalahan. Nu ti heula teh Harli sarua ngadon ngenong di imah mojang. Atuh Karmin bungaheun. Sabab aya batur balik teu keung teuing. Harli, tas di mana euy? Gebeg anu ti heula teh ngarenyag. Terus Malik bari neuteub. Min, geuning mana euy? Harli olohok terus nyerengeh. Haha, nasib euy. Syukur ari maneh boga papangihan mah yeuh. Di mana imahna li? Geulis atawa henteu euy? Bapana galak atawa bager? Aya milik Min. Di parapatan tepung jeung budak duaan. Keur careurik papisah jeung lanceukna. Atau terus ku dewek teh dianteur neangan lanceukna ka parangan kapanggih. Atuh geus kitu mah sakalian we wanohan. Tungtungna nyangut Min euy. Ceuk Harli seuri atoh. Jeung ngarasa reueus atuh Karmin ge milu bunga. Terus ngaleng Harli ngajak nuwikeun lalampahan. Nya syukur ari aya milik Mali euy. Ngamatak cek dewek ge kudu mencar ulah hayang babarengan wae. Keun isukan urang teang deui ka dieu euy. Da dewek mah geus janji. Rek ulin deui inung bapana bager teh euy. Akur lamun kitu mah tuh, ayo urang teang deui isukannya. Mitra, dua sobat lalu umpang meni ngagandeung taya karingrang. Dijajabkeun ku sara manuk anu recet teu repeh-repeh. Angin leutik ngahiliwir nebak kana dangdaunan. Pating arulang jiga anu ngagupayan. Akhirna anyog galemur Cikadu. Di pertelon megat keretek. Sanggeus aya nu kosong kalacat naek terus ngajugjug ka situ raja. Sora sapatu kuda plok-plak. Keretek ngagurudug maju ngaler. Cag tuna lampahna Karmin jeung Harli nu geus baralik ka lemurna. Ayeuna kacaturkeun Mang Ading sakulawarga nu geus harudang. Sarta geus kacai marani. Isu keneh ngariung di dapur bari siduru. Seeng saheng maninyeng sereng seuneu ngagedur. Da tutuh suluhna senget. Harita Mang Ading kerung inget ka Semah. Nu teu kanyahoan balikna. Cai wayah kumaha balikna ari Jang Karmin? Tadi derbedug. Tarurisuan teuing cenah atuh. Era kaberangan mah cenah kitu, Pak. Cak ajun ari kitu mah. Eda ari maneh da mun kawin ka Jang Karmin. Sabab manehna teh tang teu aya kahayang dari teu aya niat mah moal bet daek nganturkeun ka dieu. Nyi Sari teu nemalan. Kalajongjon mulak malik belum opak. Keurin kuletah rek nyarita tidak puguh karek harita ditanya kitu ku bapana. Kudu daek Nyai lebar sakitu belana geuning. Cek mah ijem. Pokona mah bapak teh malang ieu. Lamun hidup teu buru-buru kawin bisi aya itu ieu nu teu mibah ka diri hidup. Ayeuna mah geura pikiran sing nya da hidup teh geus sawawa. Kaiji bapak teh geus sayang mangku incu, kaban geus sayang aya nu ngabantu tina urusan pangabutuh sapopoe we. Aduh saterusna deui asa taya salahna da ayeuna mah geus majeuna kawin. Geus leuwih ti 17 tahun. Da eta nu jadi dasarna ditambah deui ku ayeuna Jang Karmin. Oh, ni sakitu bela anak tu bapak teh beuki teteg hate yeuh. Beuki bulet gayakinan. Cager. Kuhara mitra. Hanya ka kabujeng neng nong. Dugi ka dieu heula mitra. Insyaallah enjing urang teraskeun dina acara dongeng dina waktu anu biasa we. Hatur nuhun.
Hapunten samudaya kalepatan billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.